Saya mau nyamperin lagi tukang geblong. Tukang gemblong mau kabur. Ah, digosok, digosok. Di ladangan digosok. Waduh. Si Mang kabur. Teh, sok teh. Tuh digosok, digosok. Teh da ngeprank. Tong sok ngawadul direk kabur. Ngeprank itu teh. Teh ngeprank deui we teh. Enak tuh. Sok terus, terus, Mang. Terus, terus. Abi mah ciri khas abi bade nganyuk. Terus ah. Ieu mah teu balik. Eta semelan teh. Ciri khas abi mah nganyuk. Teh mangga nampi artosna ngararisan. Teh terus teh ngararisan teh. Naon ah nganyuk mah di waro. Sok. Satu Mau aja. mere cenah. Itu cilok hiji. Bae urang mah maok ya tuh. Ah. Maoknya. Terus nah tadinya tadi. Tuh. Nah, teh Mang bawa lah Mang. Meni maksa Mang. Entos nah Mang angsulan. Aduh maksa tukang dagang deui mah. Ah, geus teu bener deui wae. Ya recehnya punten teh. Mangga mangga. Meni tambah kasep enak mah Mang. Ngararisan. Kasep Mang. Ulik. Oke, iya. Mang tos lami ti Garut. Lain ti Garut enak mah patruk. Oh, Tos iya. enak mah. Ieu teh naon ieu teh? Mamun jalmi. Mamun jalmi eta. Dical. Mamun ieu. Oh, dical. Dical. Nuhun. Teu ditawisan si teteh teh tadi ngahulang di dinya ah. Koret cemang ieu mah. Teu bener wae ah. Terbalik, kita mah terbalik. Balik ah. Yeuh.